Hayu batur urang diajar sing suhud, ulah lalawora bisik engke henteu naek, batur seri urang sumegruk nalangsa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami abdi Sakira, kelas 3B. Abdi bade nyanyi Pupuk Pucung. Hayu batur urang diajar sing suhud, ulah lalawora bisi engke henteu naek. Batur seri urang sumegruk nalangsa. Hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkeun, nami abdi Rizky Aditya Hidayat, kelas 3B. Abdi ek nyanyikeun Pupuh Pucung. Hayu batur urang diajar sing suhud, ulah lalawora bisi engke henteu naek. Batur seuri urang sumegruk nalangsa. Hatur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abdi Kairen ti kelas 3B bade ngawihkeun Pupuh Pucung. Luntung buntung luncat kana tunggal gintung, monyet loro monyet loreng leupas luncat kana pager dengdek, bajing kuning jaralang belang buntutna. Hayu batur urang diajar sing suhud, ulah lalawora bisi engke henteu naek. Batur seri urang sumegruk nalangsa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum, abdi bade nembangkeun Pupuh Pucung. Hayu batur urang diajar sing suhud, ulah lalawora bisi engke henteu naek. Batur seuri urang sumegruk nalangsa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum, abdi Rafa bade maca Pupuh Pucung. Lutung buntung luncat kana tunggul gintung, monyet loreng lepas loncat kana pager dengdeng, bajing kuning jalaralang belalang buntuna. Hayu batur urang diajar sing suhu, ulah lalawora bisi engke henteu naek. Batur seuri urang sumegruk ta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lutung buntung luncat kana tunggul gintung, monyet loreng leupas luncat kana pager dengdek, Bajing kuning jaralang belang buntutna hayu batur. Hayu batur urang diajar sing suhud, ulah lalawora bisi engke henteu naek. Batur seuri urang samegruk nalangsa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abdi Rifki bade ngawih pupuh pucung. Hayu batur urang diajar sing suhud, ulah lalawora bisi engke teu naek. Batur seuri urang sumagruk nalangsa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abdi Dafa Gaisan Algani, abdi rek nyanyikeun lagu Pupuh Pucung. Hayu batur urang diajar sing suhud, ulah lalawora bisi engke henteu naek. Batur seuri urang sumegruk nalangsa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nepangkeun abdi Salsabila Nur Ain ti kelas 3B Zubair bin Awam. Abdi bade ngawih pupuh pucung. Hayu batur urang diajar sing suhud, ulah lalawora bisi engke henteu naek. Batur seuri urang sumegruk nalangsa. Hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hayu batur urang diajar sing suhud, ulah lalawora bisi engke henteu naek. Batur seuri urang sumegruk lalangsa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abdi Amar Kanada bade ngawih bade ngawih lagu Pupuh Pucung. Hanya hayu batur urang diajar sing suhud, ulah lalawora bisi engke henteu naek. Batur seuri urang batur seuri urang subremangsa nalangsa. Subruk nalangsa. Makasih. Makasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami abdi Faki. Kelas 3B. Bade nyanyikeun Pupuh Pucung. Ayu batur urang diajar sing suhud, ulah lalawora bisi engke henteu naek. Batur seuri urang sumegruk nalangsa. Hayu batur urang diajar sing suhud, ulah lalawora bisi engke henteu naek. Batur seuri urang sumegruk nalangsa. Hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum, nami abdi Alesa, bade ngawih pupuh pucung. Hayu batur urang diajar sing suhud, ulah lalawora bisi engke. Batur seuri urang sumegruk nalangsa. Hatur nuhun. Wassalamualaikum. Assalamualaikum, abdi Hilmi ti kelas 3B bade ngawihkeun pupuh pucung. Hayu batur urang diajar sing suhud ulah lalawora, bisi engke hanten naik. Batur sari urang sumegruk nalangsa. Hayu batur urang diajar sing suhud ulah lalawora, bisi engke hanten naik. Batur sari urang sumegruk nalangsa. Sekian, wassalamualaikum. Pucung. Hayu batur urang diajar sing suhud ulah lalawora, bisi engke henteu naek. Batur seuri urang sumegruk nalangsa. Hayu batur urang diajar sing suhud ulah lalawora, bisi engke henteu naek. Batur seuri.